Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu rumasi satia ngupingkeun pidangan dongeng Sunda. Dina jejer carita Si Ajo Mustika Lauk bagian anu ka-16. Mugia bae para wargi sadaya aya dina pangaping pangjaringna Gusti Maha Suci Allah Taala anu Maha Kawasa. Atuh mitra, kurang ngawitan wae nya urang teraskeun ieu jejer carita. Wilujeng ngadangukeun trunga. Kaget ambu saudahan akhirna mah terjadi pikir teu papanjang anu penting mah bah Marta jeung Si Ajo geus jalan deui usahana. Ayeuna mah urang catureukeun wanci isuk-isuk balebati tebeh wetan geus kaganti ku cahaya anu sumiratnya angan jagat ningraikeun bebedut hideung anu ngadingding. Hanya kitu deui kabingung bah Marta, kiwari mah geus kaganti ku harepan. Timimiti eta rek naratas jalan usaha anu anyar. Kabungah nukung silang kiwari mah karembangan deui. Matak hegara kana rasa bah Marta. Saeb Si Ajo teh kiwari teh geus ngajakan usaha deui. Harita lauk teh dibabak ku Si Ajo jeung bah Marta ka sisi basisir. Nosok disarebut pasar apung anu aya di eta tempat. Heuh, tempat jual beli lauk. Ku Si Ajo jeung Mbah Marta rek didagangkeun we cenah ayeuna mah. Geus tarapi kana dituju mah. Dek wae lauk teh didagangkeun. Ah, sok mah lah. Ayeuna urang dagangkeun we lah. Tuh. Geus rame geuning. Lah, mudah-mudahan we lah. We ayeuna teh ngamimitian dagang, sing laris bah. Heuh, nya ujang. Keun we urang dadasarkeun di dieu. Ceuk Mbah Marta bari ngente pandaganganan tik tidak dasarkeun di eta tempat. Satu tasna beres mah lauk teh ditata tinggal nungguan anu mareuli kiwari mah. Ah, beres wah. Ayeuna mah tinggal nungguan nu mareuli lah. Ayeuna urang kudu deuheula we bah, kalem we dagang mah bah. Tangtuna oge nu mareuli teh can arapaleun. Tapikeun we bah lah. Kege aya anu meuli mah. Ceuk Si Ajo bari ngalepus we hari teteh urut bari nungguan anu daratang anu rek meureuli kana daganganna. Heuh, bener jang. Tangtu bae dasan arapaleun nu balanja teh. Jeung deui kawasna bae geus baroga langganan masing-masing. Keun we urang sabar. Urang nungguan. Heuh, da bancan apaleun kana dagangan urang. Kapan dagangan urang mah lauk teh salageur harara de. Oge lauk-lauk anu hese jeung langka. Ah, tenang we balah. Kege arapaleun lah. Sok we na mah kalem bah lah. Urang urud heula. Ceuk Si Ajo harita teh bari anteng we manehna mah. Lalepus urud bari ngiwikan anu larar riwat balawiri anu balanya. Tapi can aya saurang-saurang oge anu hayang nyaho kana dagangan Si Ajo. Da bari manehna mah can arapaleun. Eh, kamaran atuh nu balanya teh yeuh. Bisa sepi kieu yeuh. Can aya nu meuli. Atawa ngilikan dagangan urang bah. Heuh, keun we jang tungguan sing sabar. Kang aranan ngamimitian tangtu moal buru-buru payu. Sabab anu rek meurina ge can arapaleun jeung di baroga langganan masing-masing tuh tingali. Kagulungna teh ka tempat anu sejen. Ah, bah mun kaya kaya kitu mah. Tungguan oge moal aya nu meuli atuh bah. Kudu dipromosikeun imah. Ulah cicing bae bah. Ceuk Si Ajo harita teh manehna teh rek meromosikeun daganganna. Heuh, nya promosi kumaha maksud tak ujang teh? Heuh, abah macan ngarti. Heuh, da rumah sawe kana dagang mah abah teh poekeun. Ah, promosi teh bah, promosi. Uing geus ngadenge we, sadenge-denge bah. Tinu sejen. Jeung sok ningali we nu keur dagang obat bah ari uing mah. Sok ningali, sok bari baceo, bari cocorowokan. Nanawarkeun barang daganganna bah.
jeung alus pisan bahasana teh di tukang obat mah. Nah, keun we uing oge da. Rek itu we sanajan teu bisa ngomong lagi lah. Sukan we atuh ari kitu mah nu meuli teh rarabul ka dieu bah. Oh, nya kumaha cikan? Ah, keun we ku uing wang ngawarkeun bah lah. Ulah cicing wae. Sugan we engke ge. Daratang ka dieu. Ceuk si Ajo. Cung bae manehna cengkat. Tapi samemeh harita ngawarkeun atawa meromosikeun daganganna. Si Ajo teh cengkat muruk ka sisi cai. Heuh nya ka sisi cai anu aya di eta basisir. Geus kitu mah gep wae si Ajo teh newakan lauk. Meunang sababar hiji mangan bae lain lauk jang jual anu biasa. Tapi mangrupakeun lauk-lauk hias anu araraane. Ari ngalana mah kapan babari pisa. Da si Ajo teh boga batu mustika lauk kiwari mah. Tangtu bage moal hese lauk teh tangtu bakal nyaleumpeurkeun. Geus kitu mah lauk teh di wadahan terus dicairan. Dibawa ke tempat dagang. Gorowok wae si Ajo teh ngamimitian nawarkeun daganganna. Sorana teh rada ditarikeun. Nya dah yang kadenge kudu. Kadarieu mangga ieu lauk lain lauk sabarang lauk anu milari rupi-rupi sayo lauk. Sayogi di dieu lauk segar. Sanes lain lauk buruk. Oge bilih apal hayong lauk hias, oge sayogi di dieu malihan anak lauk hiu oge aya. Lauk paus, lauk araneh nyambak sok. Hayong lauk naon wae? Kadarieu. Ceuk si Ajo harita teh. Kuguh we atu anu keur balanja ka tempat sejen oge. Nya kata Aji, ku eta promosina si Ajo. Anu keur lalar liwat balawi rek ka Taji. Brul wae harita teh panasaran. Daratang ka tempat dagangna si Ajo. Anu mitina mah ukur panasaran hayang nempo lauk aneh cenah. Tapi nu geus kitu mah harita teh manehna teh ngariung terus muiru ka tempat dagangna si Ajo. Kade nge bari rarecok ngaroromong. Eleh, eta cenah aya nu ngadagang lauk araraneh nyai. Ayo ah, ibi mah panasaran taeun teh. Ceuk si ibi harita teh carita ka baturna. Nya eta awewe nu masih kora keneh. Anya bi, ayo ah, abi ge puguh panasaran taeun teh. Hayong ningalkeun we balanja mah angke deui. Ceuk eta si Wanoja. Katingali oge saurang lalaki kolot keun ngobrol jeung baturna. Ai Jang, dedengan teh aya nu ngajual lauk araneh, Jang. Lauk langka cikan. Ah, abah mah panasaran puguh ge. Heuh, hayang nyaho anak lauk hiu anu masih keneh ngora keneh. Oh, sok we balah. Kaditu tuh kuring mah apalah. Si abah mah lain ku panasaran tingka anak lauk. Tapi eta lebih maksud ka abah mah. Lauk hiu teh eta nyirana. Ulah ngabohong lah bah. Da itu ketinggal itu aya nyirana nya sih. Ah hayalah. Si abah mah modus. Ih, taeun teh. Maneh mah sok kitu. Ulah suudon. Pamali Jang. Tekenging eta teh dosa taeun teh. Abah mah lain rek nempo nyi ezi tapi bener we rek nempo lauk. Sabab cenah cek nu dagang anyar teh ngabejakeun. Aya lauk nu araraneh sagala rupa. Duh. Tapi na ringgis nempo lauk mah heuh lamun aya kasempatan mah bisa ngaheureuyan nyi ezi si Randang Ora, si Bahenol Nerkom, si Donto, si Denok, si Herang Mencerang. Hihihi, ya tangtu weh. Kok abah ge moal cicingeun, moal diantepkeun. Narekah sugan weh cenah daekeun. Hihihi, malaun abah teh geus lila jadi kuda. Hihihi, aeh, jadi duda maksud teh. Hah. Tuh kan ujung-ujungna mah pasti weh kitulah. Modus-modus ya abah mah. Eh, kita tadi maneh mangan ngomong modus-modus we. Nah, naon sia teh modus teh? Hei, sugan teh ngarti disebutkeun modus teh. Ari modus teh modal dusta alias ukur ngabohong, ngawadul alasan munggul. Ari si abah sugan teh ngarti.
Aih, itunya modus teh. Rupanya abah mah modus teh. Eta modalina jero dus. Eunya anu nyari beuteung kabeneran eueuh pacilingan. Aya nyampak dus jadi modal tina jero dus. Oh, si abah masuk ka mana wae lah. Awas ba ulah hareuyeun nya si lah. Jeung deui modaikeun ka tu kabah mah. Malaikeun ka aki-aki tangtuna oge. Nya si mah hayangna teh kana ngora keneh ba ka bas kuring. Anu gagah anu kase penuh. Wah. Ari abah mah tu sekolot lah. Cing atuh si ngukur ka kujur geus sekolot mah ulah hayang kana nya si. Keur kuring pantesna ge ba. Cek eta jajaka harita teh. Aeh. Nyai aing oge ngukur ka kujur si adeuleu. Montong ngalalang-larang ka dewek deuleu jeung montong ngahina maneh teh. Maneh anu teu ngukur ka bujur mah siah. Lamun kieu carana kudu diwaras sia ku dewek geus ngahina sia teh. Tong ditingali dewek geus aki-aki deuleu kieu-kieu ge runtuk jawara. Anu keur nguriling neangan tanding anja celang neangan lawan. Hayang nenjuk geti sorangan sia deuleu. Dewek can manggih lawan sia. Sok sia ka dieu sia. Cuk eta si abah. Bari masang kuda-kuda pukuh we eta budak ngora teh reuwas. Kapanan inya si abah teh can aja mangrupakeun jago pencari lemburna. Sabar. Ulah. Lah kitu atuh. Oh kuring mah banyol bae lah. Et ulah amek bah. Kela. Bareng-bareng wae eta si budak ngora teh lompat. Sieuneun aku si abah. Sia kalah lompat dasar bubonyit deuleu. Ah jongjon si ayeuna mah aing lalajo we, lalajo lauk. Bari jongjon lalajo si Donto nyi esih. Aduh nyi esih. Kadenge harita si Ajo ngomong deui ka nu balanja. Nunggeus ngariung kana tempat dagang. Ah sok mangga ieu dagangan teh lain tempoeun wungkul, sok sadia lauk naon wae ge. Timimitit tari, cucut, cumi, jeung sajabana. Aya oge anak lauk hiu, anak paus, anak luma-luma, jeung anak lauk sajana, anu lauk-lauk, anu araraneh. Mangga, kadie, sok, keura pareseran. Cuk, si Ajo harita teh. Celengkeung harita teh aya si Amang anu meuli. Alah, cik jang, Mang mah meuli lauk lah. Di arah luski ya gering salegar lauk teh jeung kumbrit si Mamang lah yang lauk eta tajang. Cuk si Mamang harita teh nuduhkeun kana lauk. Heuh jeung ngadangan ku abah kitu deui nu sajana harita teh pahibut paheula-heula kiwari mah hayang mareuli lauk. Ibi ge hayang ujang hayang lauk kakap taun teh. Maheula taun teh hayang anak lauk hiu ujang. Rek dipais we jang salaki emak di imah anu geus loyo weh tanaga. Sugan we atuh ari ngadahar pais lauk hiu mah ngadadak jag-jag doi, ngadadak kuat doi, strong ye. Ngarah kanini teh kawas keur ngora. Sok ngaregayeng kanini dipayang ka jero enggon. Kiwari manini teh dianggurkeun. Tenang. Tenang ulah pahibut ngantri tangtu bakabege bakal kabagean. Lauk mah rea lah. Membadali teki wari maloba. Si Ajo jeung Bah Marta ayeuna mah sibuk ngaladangan. Sok anu geus balanja ka tukang heula. Bari kasempatan nu can nu rek meuli yeuh. Ulah pagegeleg kieu. Jeung anu panasaran kana lauk hias, engke deui lalajona. Cek Bah Marta harita teh. Enyai teh lah. Nenggeus meuli mah jeung balanya. Sok awas heula euy, ieu di tukang ieu ngantri yeuh. Jeuk anu sejena harita teh. Aih. Cikan abah yang lalajo yeuh. Mundur. Jeuk si abah harita teh. Nya abi ge hayang meuli. Tapi namani pagegeleg kieu. Mending ngagulung. Nyingrai atuh nyingrai. Cuk nyi esi harita teh. Pukui atuh si abah mah asa kabeneran. Manehna aya kasempetan hayang ngabantu. Aih, aya nyi esi.
geningan si gelis. Keun ku abah urang singraikeun nyai. Tenang we lah yap tuturkeun abah. Jok si abah hari teteh bari nungtun leungeun. Nyesi, puguh we atuh si abah maka sempetan manehna bisa deket cing nyesi. Apa niatna oge hayang heureuyan eta rana? Cengkeung we atuh si abah teh hari teteh. Cacari tadi tujukeun ka nu keur ngagelep. Hei, nyingkah nyingkah yeuh. Yeuh dewek yeuh. Mawa orai laut ye, halik si halik. Puguh we atuh neukeur ngagulung teh mani nyaring rai. Da sieun si ka abah. Ngomongna teh bari mawa orai laut segala rupa. Atuh nya esih teh kiwari mah bisa asup ka hareup. Heuh nya ka hareupeun dagangan si Ajo. Nuhun abah, abi ayeuna mah tiasa lebet. Hehe, ya sok we nyisin jongjon balanjaanna. Hehe, ku abah dijagaan ti dieu. Ulah salempang ulah hariwang teun teh. Ae kela abah, abi mah jadi panasaran kapan tadina saurna abah teh nyanak orai laut. Nah, kumaha kitu orai laut na mana abah? Jognya sih manehna panasaran. Ih. Orai laut mah iya dina carana abah nyai. Keur culanggeu we kieu. Ningalikeun ka si nyai. Nya disebut orai laut teh sabab tadina mah orai kasur ngan bae dibabawa ngeum dicai ku abah teh. Jadi nah jadi orai laut. Si abah mah ayahnya bae sugan teh nya orai laut. Joknya si hari teteh bari melihan laut. Ah, pura-pura we nyi. Kapan eta mah akal-akalan abah we pikeun nyingraikeun nu keur ngagulung sangkan heuh si nyai bisa balanja. Jok si abah hade teteh bari cicing di satukangeun eta nya si. Nu balanja beki ngabrul wae dina waktu nungan sakeudeung dagangan teh geus laris manis. Puguh we si Ajo jeung Mbah Marta teh mani bungah. Katingali harita nu mareuli oge katarana teh kawas anu paruas pisan. Daya eta laukna teh aralus jeung saleger. Jeung kumpit segala aya. Kawantu hargana teh murah, beda jeung anu sejen. Atuh ari geus peak, Bang. Daganganna si Ajo jeung Mbah Marta teh kiwari marik balurang wae. Ah, laris manis Tanjung Kimpul, Bah. Lauk laris, duit ngumpul. Ah. Genah kieu mah euy, ting trim. Jok si Ajo hari tamanena bunga bari ngitung duit hasil ngajual lau. Ah, cek uing oge nyabah ada dipromosikan mak ye laris laris lah. Oh jauh jam. Oh beak dagangan dagangan tenggung kesak kodong yang gus beak hari gus kio matang tu isuk manu maruli teh gus arapalun. Oh mual hese kawas mimiti. Oh, wang mulang we ayo nama. Harita si Mbah Marta teh jeung si Ajo maranena teh marulang bae ka imahna. Di barung ku hate anu bungah siap tetela. Dagang anu munggaran teh laris manis lauk teh beak. Atuh geus kitu mah harita si Ajo jeung Mbah Marta teh balik ka imahna sewang-sewangan. Ayeuna urang kocapkeun si Ajo anu geus balik ka imahna dibagiakeun kana jadi indungna nyaeta Birasmi. Puguh we atuh Birasmi teh bungaheun sabe si Ajo teh. Heuh nya balik teh bari geus mawa hasil. Lauk daganganna teh bea. Mama bungah we ujang teteh ala geuning. Dagang teh alus. Lauk teh eueuh nu nyesa taeun teh. Ah, kapan jeuk uing ge tenang we, Ma. Ayeuna mah uing teh rek dagang lauk we lah. Moal capek-capek ngalaut. Kapanan maksud uing oge sangkan terus ngahasilkan duit anu gampang, Ma. Nya syukur we ujang. Ari kiwari dagang lauk lancar mah taun teh. Kumaha di hasilna ieu dibagi dua jeung Mbah Marta taun teh. Hah nya tuh, Ma. Uing mah moal diwilah-wilah sok sanajan uing anu ngalak laukna jeung anu rewakanana tapi keun bae da. Karunya tuh Mbah Marta ge marah boga duit lah alasan wajeng uing. Keun we tangtu we si Ambu Saudah teh bae teh bungaheun
Karunya lah mun teu boga duit masih abah teh sok di esek-esekeun ku pamusawadah mah kapan geus apa adat mah oge. Heeh nya. Syukur be ari kitu mah nu penting mah barokah ujang. Heeh. Sok sanajan maneh anu ngalana tapi heus dibagi dua jeung Mbah Marta mamah bungah we nu aya ujang. Cing lancar. Ah, jadwalkeun we atuh mah lah. Tah ieu mah duitna mah lah. Cepengan we kumaha lah. Uing masa ke rokok we mah lah. Heeh atuh. Heeh kadieukeun urang tuna jang kekumpul. Kapan maneh teh tangtung kita bakal rumah tangga taun teh. Jadi duit teh lamun dicekal ku mama. Heeh wang jajahkeun we atuh. Ah, mah lah. Anggo we laku emak lah jang kabutuh emak. Sakayang emak da kuring mah. Can hayang kawin mah lah can kepikiran. Ceuk si Ajo hadita teh bari manehna teh istirahat. Melepus udud ditepas bangunan anu nikmatna keur. Genah ye hirup. Aduh. Nuhun Gusti teteh lapi tulung mah jadi sangki-sangki. Suksana jan cek manusia mah teu mungkin. Tapi ari cek anjeun mah gampang bere pitulung teh. Ah. Si Ajo hari teteh bari ngahuleng. Manehna bari hatena ngucap rasa syukur ka Gusti anu Maha Suci. Teteh lajana Gusti mah Maha Welas Maha Asih. Mane anjeuna maparin kalancaran pikeun manusia anu ikhtiar kalawan ikhlas jeung niat hade ka sasama. Ah, malah. Geunahna mah keun we kepeuting ge uing rek ngalaut deui we. Maksud ngalautna tapi Ki Aiwari mah moal indit ka laut. Ka basisir we rek makan lauk lah. Jeung deui ge mah rek mawa wadahna nu rada gede malah. Yang rek mawa roda ngarah di bawaan tah. Tuna we engke mah ka tempat dagang. Ceuk si Ajo. Nyari kitu mah. Syukur we ayeuna mah. Cuk we atuh geladar heula pasti lapar taun teh. Da kumaha geus disayogikeun jang dahar mah. Ah nuhun mah lah. Uing teh lapar puguh teh tadi ge da sibuk ngaladangan mah. Da eta lamun teh di uing di gorowokeun mah. Mah payu lauk teh. Can nerahoeun atuh kakara dagang mimiti. Tapi kuing teh inget ka tukang obat mah. Anu sok kecorowokan mah pamasikeun daganganna ah kuing ditiru we diturutan. Terang ini rabang nu mareuli teh mah. Nya syukur we atuh ujang heung ge mah jadi geus pangalaman dagang teh kapan sagala oge kudu aya pangalaman heula. Mah ujug-ujug lancar ujug-ujug bisa taun teh. Ah, tapi sakieu mah lancar lah. Laris manis sanjung kimpul. Lauk laris. Duit oge kumpul mah. Juga tu gara dahar heula ujang. Tunggis kitu mah koloyong si Ajo mah kapaun. Manehna mah ngadon dahar sakarasa beuteung teh lapar. Ayeuna urang kocapkeun Mbah Marta anu mulang ka imahna sarua dibagiakeun ku nu jadi pamajikanana. Nyaeta musyawadah. Itu deui nu jadi anak nyaeta Nyi Laras. Kumaha bae hasil ieu dagang jeung si Ajo teh? Kumaha lauk teh beak? Alhamdulillah. Teteh lah, soksana aja dagang anu munggaran. Tapi lauk teh laris manis. Abah teh kiwari teh hasil malahan. Jang Ajo teh bagur pisan. Teteh lah soksana aja manih anu ngalauk na. Abah mah sebenarnya mah guna bantuan wungkul. Tapi hari bayi hasil tina ngajual lauk mah. Dibagi dua we jeng abah. Ya syukur atuh abah hari kitu mah. Cikan mana duitna yang ngilikan kami mah. Tah iho kok we bawa tingali. Eleuh paling gede meni loba. Teu nyangkanya lebih gede tinggal laut keningan. Kapan ieu mah dijual langsung beda jeung dijual ka bandar. Kayu dijual langsung mah batira teu leuwih gede. Ah mending ge kitu we keun bae si Jang Ajo singkaneangan lauk newakan lauk. Kan kami mah teu ngarti. Bisaan si Ajo eta ngecerikna. Nya kitu we da abah ge heran.
Ya lauk teh kawas jalan burkeun ka si Ajo mah kawas nu balalageur hayang ditewa. Ah, lamun teu ningali langsung amareun mah percaya nya. Oh, nyamak percaya atuh. Sabab teh lah kenyataan ngan omat ulah diucah Aceh kanu sejen. Lamun si Ajo bisa newakan lauk. Oh, bisa anu sirik di pamayang sejen. Ya mama teh bah mama kami dirusiahkeun kade nyai ulah diucah Aceh nya lamun jang Kang Ajo teh bisa ngalaan lauk. Isi kadengnya kunu sejen. Nya emak tuh ngual abi ge moal diucah Aceh kanu sejen. Kan hebat eta Kang Ajo tiasa kitu. Oh, abah kitu ngarti. Oh, meureun bakat eta we budak teh soleh. Oh, kapan ka urang geus kitu bageurna. Jeung sabar. Akhirna mah manehna teh menang pitulung. Oh, jeung bisa kitu sagala rupa tapi abah ge can ngarti naon-naon. Moga campena atawa naon kitu. Lauk teh nepikeun ka nurut ka si Ajo mah. Hanya geus abah nu penting mah hasil-hasil ieu jeung kami mah hasil. Mudah-mudahan usaha teh lancar abah mau aja kejadian anu teu diharap deui. Ya mudah-mudahan we urang teh lancar kahareupna mah. Mun abah teh masih salempang. Ku si Nyai we pangpangna mah. Salempang ku naon ku abi kitu abah. Kapan maneh teh di pikahayang ku juragan juhri. Sok inggis kami mah. Teh juragan juhri teh nutuli. Malahan ngalakukeun tindakan anu dipiharep ka si Nyai jeung ka keluarga urang. Tong dipikiran pirang aki-aki tujuh mulut. Keun we abah. Lamun datang di kadieu mah diusir ku kami diusir. Ngan ka dewe da ngaranan juragan juhri. Kan manehna teh. Boga antek-antekna. Kapan si Gobang esok taun deukeut. Bisi we ngalakukeun tindakan. Enya abah. Melihat abi kekungsi diancam sebenarnya ku si Gobang teh. Sanes ka abdi sebenarnya ngancam nama ka Kang Ajo supaya ulah deketan abdi. Pugu we atuh ngadenge kitu mah. Mbah Marta jeung Amu Saudah ge kaget. Kumaha kitu? Abdi ancam ku si Gobang segala. Hanya waktu aya pesta laut teh. Abdi tikan paduduaan sareng Kang Ajo. Terojol si Gobang anu ngancam ka si Ajo. Kang Ajo teh cenah ulah ngadeketan abdi tah kitu. Dasar si juragan juhri meureun dititah ku si juragan juhri nya. Eta si Gobang teh. Mun panggih mah dari cekek ku ibu mah ku ceku eceu mah dicekek sia. Kurang ajar atunya buat ngancam segala rupa. Keun we ku ambu lamun panggih mah dicarekan si Gobang teh ulah gaganggu kitu ka anak kami. Ulah taun teh ulah kapan si Gobang teh barangasan jalmana. Dor beki engke ngaganggu ka anak urang. Ya mudah-mudahan atuh nu penting mah abdi masih kena salamet. Da Kang Ajo na geu teu nanaon abah ambu. Tapi da si Ajo mah sabar jalmana. Geus we da abah teh keureuh puguh ge lapar hayang dahar. Nyajuk abah da ngasadiakeun atuh ka resep abah dahar. Malah urang tadi abah teh ulang jentul wae can usaha mah. Meureun teu barang dahar da tegenah barang dahar oge. Jugek dahar mah lapar geuningan. Meureun da nikmat ai geus jalan di usaha mah. Terlalu pikiran. Harita si Bah Marta oge sarua. Manehna teh ngoloyong ngadon dahar bae. Itu kayaan di mahna si Ajo kitu di Bah Marta. Anu dina poe kahiji dina usaha dagang. Geus meunang hasil anu mucekil. Mayana bungah kitu deui keluargana. Sok sanajan parahuna teh geus kaduru. Tapi geus teu jadi pikiran sebab tetela usahana teh ayeuna mah geus jalan deui. Eleuh mitra, waktosna parantos teu nyekapan deui. Cak ulah urang tuna jajar caritanya. Si Ajo duh ka dieu. Urang teraskeun dina seri anu salajengna. Atuh manganuhunkeun dina sadaya perhatosanana, hapuntenna dina sagala kakiranganna. Malah mandar janten panghibura kana kolbu pangobrah kana manah baenya. Baraya di mana ayana. Atuh mugi baraya dina kasehatan lahir sedang batin, salamina aya dina panang tayuan Allah Subhanahu wa taala. Anu parantos ngarojong, nulai komen oge
tong hilap di sukrebnya supados tawis manco oge kesumangatan emang oge supados kenging notifikasi upami emang mintonkeun seri-seri dongeng anu salajangna. Atuh mugia baraya di manayana. Salam kawilujengan ti emang, mang pamit, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.